Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Oh, ini mah so ngobrol we jeung si Abah. Oh, sugan aya pialaeunana kitu jang nu ngora. Ai kolot tapan papagahna. Sok alus gitu Abah. Si Abah teh ayeuna nuju di Nambo, ayeuna nuju di tempatna Akung anu nuju ngantunkeun kamari. Basa poe Jumaah. Ayeuna kuring sareng si Abah Jineng. Anjeunna ayeuna nuju di bumi na ieu na anakna Nambo. Ai sapopoe sok damel naon Abah teh? Gambar domba. Oh, ngangon. Ayeuna teh dombana dijual kabeh. Dijual kabeh ya. Dari domba teh lulus. Lulus. Pae opat. Duh teh. Dijual domba gulu Pak Aning. Oh, domba Pak Aning. Sore dijual. 40. Mabok sugan. Lain ujung eta wae lulus. Kabeh gitu batur gitu. Oh, penyakit meureun ya. Ih lo corona gitu domba kena corona. Ya kana wan meureun. Wah, moal domba mah mau kena corona ieu pan papanasan wae. Eta meureunan penyakit lamun cara hayam mah ku luk teh ya. Jawat. Heeh. Ongkona kan enak cuacana kos kieu. Jadi ka dulur-dulur orang lembur channel kudu bisa ngajaga kesehatan enak karaatana kos kieu. Cuacana ayeuna kos kieu jadi cuacanya enggak menentu, kadang hujan, kadang panas. Sing sarehat urang mah bae. Jauhkeun mudah-mudahan sing bubur rengse itu corona teh dah. Ngahambat oge teh. Ulung geus poe cara narik-narik corona wae. Heeh. Bisa eta ditutup. Oh, ini segala enak teh kahambat ku corona teh. Kamari mah narik tuh. Heeh. Jadi si Abah ini punya anak namanya si Ulung. Si Ulung itu teman saya. Teman SD saya. Kemarin itu terhambat katanya ada corona. Nariknya terhambat. Ya mudah-mudahan coronanya cepat selesai lah. Kembali lagi ke tempat asalnya. Jadi jangan sampai terus berlalu seperti ini. Kasihan. Pujiman hari kali itu kan narik Oh boga domba nya domba Pak Aning gitu nya. Ayeuna teh leuleus domba teh. Oh. Nu mau teh opat ya. Kabehna sabaraha? Kabehna aya nyesana 10. Oh, loba atuh Nyesa genep atuh. Heeh. Paeh opat. Anakna 7. Anak 7. Indung 4. Oh 11 atuh. Anak 7 indung 4 mah 11. Genep. Anak genep suganya. Anak genep indung 4 nya. 10. Paeh 4. Indungna. Anakna Oh, anakna parae. adop. Aduh aing mah euy. Badot nanti parae nya. Mahal euy badot mah. Oh lah. Haji non teh. Anu mana? Haji Utian haji naon? Anu orang mana? Orang Lamping orang mana? Oh, Haji teh anu cakap. Mobil. tuh ini apal euy mah euy. Di Jauh parel. dibayaran gitu. Dibayaran. Oh di boli. Diborongkeun. Tapi can dibayarannya. Can dibereskeun gitu. 5 juta lah 10. Oh. Jeung indung-indung TKB. Oh. Nyawa ai apaan ngaruh tanduk eta. Heeh. Rencana
eta iya kan yang boga bagian. Oh di paning tuh can boga bagiannya. Kan cuma eta namanya. Heeh. Bagi dua ini eta mah bagi dua ini. Ain lu ngapan pokok. Oh. Ain. Pokoknya eta. Oh, Bi Amoy dagang naon ya Bi Amoy? Dagang lalap, segala cengek, segala Oh. gorengan. Mantap ya Bi Amoy ya. Boga timun tadi. Boga timun. Dagang gorengan ya Bi. Gorengan. Tah, gorengan nyokot gorengan. Aki-aki yang barang dahar. Hayang naon aki-aki? Pisangku, uduh ake. Oh, iya. Sabaran, Bi. Jajan gorengan di Bi Amoy. Wow, mantep ya. Kayak ke YouTube kan Bi, kurang. Ini rupa-rupa juga baca teh. Ya, Bah ya. Gorengan. Pak Jun. Naon deui ya? Cireng. Cireng. Jauh naon ya? Saunang ta? Kuan teh cukup pokoknya mbuh. Oh, Gitu. wah tuh naon cukup oke atuh ke. Eta kara Oh, ketara. atur. Pokoknya cara. Oh. Sok ka mana dagang teh, Bi? Makan tarung. Bakantaru lumayan jauhnya. Oh. Mantep ya Bi Amoy baheula mah dagang di SD ieu teh. Oh, zaman kuring SD mah. Kerja mana leutik keneh. Sok meuli naon es ieu teh ya. Sambok, Lain es mambo, es keprok. oh es geprok. Anu coklat teh ya deh. Naon karang-karang teh. Wah deui. Nanti di kola. Heueuh anu kaare teu. Gope hari tah mah. Ope. Duh. Oh, bah. Yo, Bi Amoy itu sok menang sabaraha duit ya lamun dagang CF. Nah, paling menangnya 50 60. Mantap tuh udah jang sorangan mah. 20.000. Ya, 15.000 mah nyaman. Mana 60.000? Abah rek non jajan non deui. Enggak usah. Geus. Tah urang atuh ieu goreng cau tah, ribeuteung nih. Cuma cecap itu kok. Dah kuning make leungeun we. Sehat dah. Nah, corona ieu. Jadi Bi Amoy ini sehari dapat 60.000. Oh, hari biasa mah teu kudu meuli nya Bi ah. Oh, ieu mah di lembur mah alhamdulillah. Tani di lembur mah Gitu doang jajan budak. jajan budak. Boga budak leutik keneh nya. Karkas op. Oh, pas opat. Oh, nuhun Bi nya. Heeh. Tuh bari ngopi atuh, Bah. Duna bari ngopi atuh. Jadi si Abah ini dombanya pada mati katanya lur. Genap. Oh, tuh, payah genapnya. Di kidul teh. Oh, Oh, atuh loba atuh euy. anjing juga masih marga. Heeh. Aya nari dipulangkeun indungna ka si marga. Oh, dombanya mati 6 di daerah sebelah utara itu ada Nambok Utara kan, Nambok Kidul. Jadi bukan Nambok Utara atau Nambok Selatan. Nambok Selatan belah itu. Oh. Sing ieu we mudah-mudahan kayak kaharupna malah sing sarehat dombana. Jadi sapopoe teh Abah teh sok nguruskeun domba we nya. Oh. Siapa tahun? Ada sudah 3 tahun. Baheula lagi kuring lebaran lah kasana apa? baheula lagi kuring pernah nguruskeun domba teh keur zaman keur budak itu sok ngangon. Saya waktu zaman SD pernah ngangon domba sareng Mbah Ombi, yang almarhum aya mah tos almarhum. Baheula mah sok ieu non kaluweung eta tah, leuweung kandang. Nah, di dinya lamun hayang dahar teh sok jeung ieu, jeung endog sesa. Dibeuleum ku kuring. Endog teh dibeuleum. Biasa miruna sok mawa japuh di imah. Nikmat eta teh da. Beuh, mantap. Mantap pisan eta teh, dahar jeung japuh jeung endog nang manggih.
Oh, carana supaya endog kanyahoan alus atau hanteuna diieukeun, diteuleumkeun dina cai. Diteuleumkeun dina cai, lamun misalkan teuleum berarti endogna eta alus. Lamun ngambang goreng. Ayeuna si Abah masih si Abah mah lamun kuring mah entos henteu ayeuna mah. Tuh aya dombana ge jualan. Jual. Heeh. Dombana ge kuring mah dijual. Corona sugan lomba ge sugan. Si Abah mah dombana aya keneh. Ya mudah-mudahan we kaharepna malah sing nyagjag. Sok udud tara. Pasok. Ya. Duh, marurang. Ieu jeung meuli udud. Ajin. Wah, geus kajin. Heeh. Yang meuli udud si Abah, bising hayang udud. Tuh, bajineng. Jadi anaknya teh babaturan kuring si Ulung. Mudah-mudahan sing sehat dong lo. Tur nuhun ya. Ulah hilap di subscribe, di like, sareng di share. Atur nuhun sampurasun. Assalamualaikum.